Alhamdulillah Hirobil Alamin Urayan sarang doa Memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Sarang peresmian Majelis Taklim Ibu Haji Yeti Bade didugikan, Kupang Resa Kiai Haji Jujun Junaidi Waktos sinarang tempat Disayogikan Enggak Pangeresa dibuka heula meh ka ciri kasepna Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi <asyalamualaikum> <billionaire> <raksi> ja'alal ilma arfa'as <variety> sifatil kamaliyah اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكميه واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خصه الله تعالى بجميع كمالات العبوديه اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم دعوا Sadaqallahul al Ustad Aeb juara internasional Jujun Junedi juara internasional sarwa dengan peserta tiluan Anu dua mensret jadi uing menang Ibu ajah Yeti Sakulawargi Pak Haji Palaputra Rai Putu Mantu Pak Kades Pak Kepala KUA Sadaya pimpinan Majis Taklim Nu Aina hadir pasti di tempat dari Bu Haji kali ngonang oge breg karangan bunga geti tungtung tapi katungtung -tung. mengucapkan selamat teh Sadayana oge kasayan Buhajite yetteafar tisayan seuhna Kumargitu soks hanos parantos tadi dihaiahan kupangsa Kyai simkuringhoyong ngahadihan oge ka keluarga besar almarhum almarhumah keluarga besar ibu Haja yetti Kago pa haji rasta bin canting Abbas, Ka ngo haja jatem binti tasa haja herawati binti haji rasta Jakim binti raun tasa bin arrsi, sartilun bin sartiam anteek binti raun, hajah encum binti sartilun, haja hindun binti sartilun mugia aranjena nana dittampi ku Allah a o ibadahna. dipun tensa dayak doak nakala yang ditempatkan ku Allah di sisi anjna anusa Allahum bakfirlahum warhamhum waafihim waafan hum alfattiha kami di al jawa hari GT sok dihaihan dikhusuken Iire tetan tiap sasi rasta, sa, reng -reng, di nama qib Sultan Aulia Syekh Abdul Qodir Al Jaelai pahaji rasta sangken sok difatihhan ku buan jamaah rebuan jamaah na ribuan pajujun margi simkuring ngkur tinanyangu b yang otal kira-kira nu datang sabarharebu urang gitu didrutmatpan demi Ibu cop apal ngaana sabab datang Na Cina jadi cop lamu datang Na di Purwakartajangpit di Lamun datang nanti Mbak Padang dapin. Lamu datang nanti Solo maspin. Aina si Covid mawa, mawa Omna Omikron jeng Adina si Delta. Paduli teing man khofa Allah khofa kulla syai'in. Sahaja manusian ku Allah sian sakabeh perkara. Tapi soksan sanajan kitu ikhtiar mah dipake. Sabab cekbu anu tadi cekbupati Purakarta ikhtiar jeng doate kudu direnengken namunun ikhtiar nges doa maksimal kenyataan anak cococok maka ka dirinya kudu naon tawakal jadi hayang sehat make masker ikhtiarna make prokes ikhtiarna. Doa na panjatkan Doa meh teken aku kopin Sok tuturkan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma Inni a'udzubika Min syari nafsi Wa min syarri Kulli Anta akhirun Binasiatihah narobiro tim mustaqi Hai apa beletnya Hai kayak ditulis ke ditulis ditulis ke kujuru tulis sah juru tulis nah amal ke setiap subuh jeung setiap magrib mekopun majilis Taklim direret kita tadi tebo Senlina tapi kayak Batak disusun jadi alus wing hayangnyen Aula serbagunaukura 50 K diantren di Garut buah-buahan urutan di dia jika nama memakai batatak di-kitu <laughs> beda arsitekna

datangga itu sonyamal kira-kira na jadi sa resep naon ikhlas o mataklamunangnyangennah kesalakinya mana tong bariut baru ikhlasgaladenan kassalaki ikhlas ngaulaan kassalaki goreng sahlas bukti ikhlas mana ah tinggal gerakan hirupna tukang dagang digeran titah daharta warung sate sakit lega namun aya utamayar maka benerhar le oh, be maka tinggal iya tapi diserahkankah Allah pkennda amal amalan nana ciri ikhlas te, gitu. gitu Bu ta ngaji te, ikhlas ulang ngaji unalminggu murukuuhal poek hari ngaji rajin hari ka Allah protes wae nah Gusti Ari hajiti lobawa duit Ari Abdi netek semmplek nicak semplaket

lamun urang lamun urang teal alamat rezeki urang di mana ingetku ibu jengku Bapak rezekinyahowan alamat urang di mana jadi mau apailii rezeki badapun Bapak candihar rezeki pada tadi lain Tapi candi di dahar, can rezeki. teh ira rezeki Jam 10 di dahar, rezeki. Ay balik jadi utah lain. Laras Manawit sing yakin. Lamun jelemah ayang senang. Kudu yang ayang senang. Kudu yang syurga ti ayena. Ay syurga ti lain ayena. mau syurga. Mudah-mudahan abdi abdika syurga. Dapat engke? Ayana surga ma Oda Ayana surga ma titin Ngaji en mengaji kolot Ulah Ulah hirai wungkul Kudu usia usian Ngaji ayana bagus kolot weng nage Tuh meninggalkan dunia hitam Ayan bagus barodas hmm, Gitu Ya dangukan Mua menang surga engke, lamun tenyian surga ayana Cik rek nanya Hasut jail kan yaya Iren pinasrend dudu pakrumppak teka pan tepayaan areeta alus ngennah karenahatientemah hasuting ningali batur nyiin imah urang nyeri sirah teak. Batur meli mobil urang nyeri huntu Batur meli para bola orang meli paramek Baturtumpak mobil alus yatumpak ambulalan Batur memeli kul kass dua pintu ya jaja dudan. Batur meli motor ngejedudna gedep kali, jedud, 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 jedud. Batur meli mobil ngejedudna dua belas kali, jedud, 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 jedud. Terus weh jedudan, batur benghari sama jedudannya tanuk itu. Hasud, iri, dengki, eta matak panas tekan hati. Ha, berarti ibu teh kerdina naraka. Ayana tegesnya naraka tate. Sing jelemah hasud, jelemah iri, jelemah dengki di akhirat nama salamat silaka. namunmuncilaka ha, ha, ha matak na kake ayana lamunjelemah barahan akuan sole, solehsholehah ningali batur meli mobil urang bunga ningali batur maju urang alhamdulillah katurnya ahan dedehan ulasan asihan Subhanallah etanik mate hirum gitu tenang Nu gitu alustusta

patak -eh, diaken apal orang dieme <tuh> <tuh> nyarita isrobi nyaritakan maji Taklim jadi hasiltinaia tempat tiap tiap bininggon tiap tiapmingon nyaikan pengawasan Insya Allah para ulama masihanpanggartos kasadaana singa buah jadi keikhlasan Dina kehidupan sappopoe Bu Haji gesttara hitungan tinggalin in gedung megah ten ngitung I ia kira-kira balik nah balik modal modal-balikkundak emang dia asuk dimakai karcisin malis Taklim di duniaku Allah dibangunkan majelis anu alus di akhirat nyiin masjid di duniaku Allah dibangunkan Imah di surga Amin ya Allah ya robbalku alamin kuriing teges 2 tahun te ngaji pohodehi saramah teh hajiti week sote dioang daun keangan ngamak kajjiti mama meresaate gitu tapi simkuring diubaran kuca hajitigeringkuludu diajar ikhtiar pank pajujunge pan abdi oge ge hop putus Harpan Abdi Ogepan su tema te mal cager tapining Abdi cager Paju juga tong Er Harpan ikhtiar sok terus jadi didorong simIMkuring tema takti diaing te, teh rek langsung ke rumah sakit medistra ka Jakarta rek diubar ka dokter nu dituduh genku Hajiti doken sing cager kuring ke. gitu mata jeng pun bojo 2an teoba jeng supirtilan si di rumah sakit Nadi rawwat kete kemenang aya luwih tihiji jadi jeng pamajikan duaan halus lah as aki, aki ora nah. Ibu sok serrinda nah, teka ciri mata kekudus Sridahmak maskerang tinggali itu masker teh nyalamatken tadibu an hamdullah kamari baturan Uing salametkerjeng kabogoh nah papagi jeng pamajikannyaon demakai masker <laughs> salah seji fungsi masker ta jangan etak baturan Abi bahong begitu jeng awewek kabogo di TSM pangi cari tanjeng pamajikan anak anak-anak na datewawuhun itu Teu wawuh hendak make masker. lempangnya eng gincing. <Garuh> Tong diturutan polisi kade. Resep aing aya polisi teh sok siap tadi ge datang-datang jol. Siap. Oh gitu polisi matu tuh mangga wil sumping. Siap. Polisi mah tentara lamun ditanya bagaimana konsumsinya cukup siap kurang sedikit. siap na dihillaken kurang pan dari siap kurang pas enu ngaliwat mengaliwat Brijen bingung eta rek nyebut pagi jen tan narada brijen rek pagi brig piraku begitu ngaliwat Bagaimana koperalaway <laughs> inti Islamic wakil. isra dzikir jahar ya, orang pancinglakuakahadzikirfiro Ta. tak tiap detak jantung anu eling kalau dicina di akhir na sabab isrote dilempangkan ngalempangkan ge ngalempangkes dilempangkan

Pertanyaan anak sok sarola tara. Pernah naik ke langit. Jadi san pernah. Maknya. San pernah. Jadi ges nini nini sholat san pernah naik ke langit. sarua. Sarua kurang gak san pernah. Dan memang muat tepi ke langit. Awak kurang mah ngan ukur tepi kana sajadah. masing rebuan rakat ya salat tarang mahng paling saja dana butut eh saja dana alus meal nggak empuk saja dan hidsut saja dana punvari da sujud lain tarang hidng ada di avari sujud te kalakuan ayat tapak natina sujud ke Allah lain tarang hidung di tejud canang bangrang tidak go karena batu <laughs> <tuh> <tuh> rakaatuku tapi karena saja tapi kalauhatinyang harap ke ka Allah makanan tong perbut kunut yang teunut sala dierebutkan di maji Salim Dar salat. Nu hiji usolli usolli fardhu dhuhri arba' raka'at mustaqbilal qiblah. Nu hiji tanpa usolli. Nu hiji nyebut usolli, nu hiji tanpa usolli. Suruk yang lain suruk, utak-utakan yang tak utak-utakan diparebutkan. Ari nu buntung surukna diantep.

Bacaaan kudu bener rukus sujun kudu alus ngante cukup kueta kudu dibarennganjeng jerokna HP cukup aus HPak kudu aya pulsaandakwa pulsaanal tepi hanya nah, jempli salatgetega le kuotaan, kuotaan mual tepi? biwir Allah akbar ari hajeti ay na bakal merek bungkisan mua kanya Allahu akbarasan masuk alus binkisan ti hajeti sammi Allah tapiting mereka ko Allahu akbar buah-bu alas sana te warung pati payu Allahu akbar tapinda payu wa aya haji haji Allahu akbar mua meyak itu Tahu mereknya Allahu Akbar Nawan kira-kiranya merena ayin Assalamualaikum Oh Ayah tuh ketinggalan. Salat mana hawan gitu patut Mata pantas Beres salat ahnya angger dewe MBK dihakan Bang emok dilebok Ngapoy berjanji Saya berjanji lobak nu itu didici bungurmoal Subhanallahnya Bu, jadi kuduian sala lamuneta salat ayaian mirro jegaraanancaianrogaraana kita untuk apa kau hadir di sini? tarang lagu ya, timimiti setruk. Bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah luka hatiku ari awakna saja ari arit cinta nadi tinggalkan di Cintaka sawah cinta sawah cinta karena perhiasan, cinta karena dunia, yang atau siang jeng bohong. setelah usum lagu gitu eno Bu Haji, Enno usumnya lagu kum menangis, begitu patut. dagawena nonton Indosiar, atau nonton ikatan cinta, al jeng andin, atau muntuk itu nonton layangan putus.

Jadi kudu ayat usia, Lamun sholat ke saya usia, Mi'raj. Lamun ke mi'raj. Inna sholata, Tanha anil fasha iwal, Mungkar, Sholat ece, Sholat kuring, Bakal bisa nyegah perbuatan keji, Jeng mungkar ura, Gitu, STM, Jek sholat terus basiat Jalan ongkos sholat, Tapi lacur, Tong sarede atau polisi? Lain ada cerita asal ada ngaku gitu. Mau polisi Purwakarta mah balager, balager, nudi di mah, nudi di tuh nudi bager mah nuka dia ayana. Bager, bager percaya, tarak, tarak ke awet-awet nugo goreng. STM ya sholat terus maksiat jalan ongkos sholat tapi ngadu STM ya sholat terus maksiat jalan ongkos sholat tapi nggak bohong ibu ongkos Ka stalin nggak bohong beki osok nggak bohong tara tara cok kita ditanya bu osoknya se salat baju salaki salana salaki sok dikodokan tara sakuna lamun manghi duit na sakuna dija be kasa betara ibu sok Arisa <gulit> sok arisan lamun arisan San mayyar sok bebe kasa namun Ariana menang bebetaraingge waulkan be haha <gulit> Oh, tuh gitu Pak Jujun. Kan suami semua uang milik istri. Mm Nya, tage tenan naon dak pamajikan nana. Gitu. Tapi kan bebeja, Pak. Abdi menekan artos 200.000 ribu tina bapak gitu kenging kanggo abdi wios kuang abdi we bari kekewek we gitu tenan tapi kan ges bebeja tapi dah pemajikan mah apa linter pinter ya siapa pemajikan abdi sarwa pala linter ya. pinter neangan duit. Kan neangan duit di mana duit ditenen kapangi. Jadi pinter neangan duit. Ibu-ibu ayeuna pinterna. Tapi benar Bu, kudu pinter sebab mun jadi awewe bodoh bahaya gitu kan. Kayak bisa dibohongan ku salaki gitu. Insya Allah moal salaki ibu mah balalager, bisa mazar aing provokator ah. Nah, gitu. Inna salata tanha wal Sanya na salata mencegah perbuatan keji yang mungkar. Tapi nah salat ongko masihat bagi kene. Salat ongko ngawadul bagi kene. Salat ongko akhlak goreng kene. Nakunawan kunaon pajujun. pajujun? walazikhi akbar kaliwat zikir kauan numpang alusna jadi anu mencegah perbuatan kecilng muungkar lain ungket-ungket dan salat syariaatan tapi H tuh yang harap Ka Gudi Allah mata Kudus salatt salah kudus salat

kun agama tilu aya Islam ayasan aya so dua tilu hadits Islam Islam iman yaasan non oh, Islam iman yasan jangan kitab hadits genep panku tubuh sitarekbukhari muslim nasairmini no iman genep Islam 5 san hijji Isan may Antaamu Allah keanakaoh failam takuntaroh fainnauyaro orangrang ibadah ke Allah seperti orang nempok Allahmuntntekatemppo Allah, Allah manemppok, jelemahahan Uustau anu bener mah jelemanu nga rasa di temmboku Allahmun terus ngerasa di temmboku Allah retis subuh tepi kalau hor semuanya maksiat dan ngerasa di temmboku Allah mata kudus salat da immun tak salat da immun Malina biwir lain lengan Da meker caricing ke di malasker karena dengeikan ceramah jujun jujurnya kergogorokan ceramah tapi salat da immun mahtahhi Hate nu getruk terus jangan harap ke Allah. Ia teh sorak jantung, jantung nu getruk teh kudu diusian ku jenengan Allah. Engke ku kuring terakhir rek ditalkin, Daek te daek, ku aing ditalkin lah mah. ditalkin te. Jawab sing tadi kan baik menang salah, Daek ditalkin te. Lamun an umum ditalkin rek irah mana ditalkin? Ngada guan prek baik yang gak pat nyusul ajengan iya kersakarat. punya itu mereka mengenalkinkan gersakarat bangun sakkaratkab aya mas Allah Bilqa filha tinya ya de tetapkan kalimat Allah tela ilaha filnya para maksud nalin nu kan up nupae diuran kuburan nuhiru pada lain

Satlantas, lantas, Jadi ibadah. Nah, sababnya, sabab, na, sabab kikituan ngatur lalu lintas, hati terus ngegetruk yang harap ke Allah. Ibadah. Ngising jadi ibadah. Ah, burusut, burusut. Jadi ibadah. Sabab iya na keringising, hati yang harap. Tapi lamun temake iya, awal pulsaan, awal kuotaan,

gagah tarani makmum sok aya pada enak imam nu sok Quran meni panjang maca surat teh pika surat al-baqarah di dua di dua rakaatkeun yang cangkel kikilan keur maka karek salat mata tamah gitu asa rek bosen ngan ceuk bab inungna salat sia isukna teh init nanya heula ka imam mam ari kamari cenah salat maca surat naon al-baqarah cenah Elbarote naon hartos sama sapi bi Ari ayena Imam bad maca surat naon alfil non alfil hart algajah ah, ten salat kamar we maca surat sapi sakit itu panjang ana maca surat gajahlma boddo teh gitu nubodo Nuabok tepati bedaabot subuh aneh kean <gir> bawa an alkoholre mana alkoholtt pa. no? e subuh pa. e pastibarkaat e. subuh obat mabok babak balik-balik-balik salat subuh opat rakaat ah, balik, balik, balik. Papangi jeng nureka masjid Nanya pare mana. Rek maka sholat cakak subuh ka masjid Sabar rokaat sholat subuh teh Dua balik deh kenapa Abi gerek opat kuda KM Diusir, usir Bapak Ngan ukur rek dua Ini <laughs> bodoh Nu bodoh jeng nu mabok Tepati beda Gitu <laughs> Hala bu Ngartos ya yang namanya ngartosnya Kartos Ngising jadi ibadah San pernah ada yang nyang jadi ibadah. San pernah salila ngaji di majlis taklim majlis taklim. San pernah ada yang ngising jadi ibadah. Ibadah teh sodako Ibadah teh solat we, zakat we, haji we, umroh we. ya penting iya, ilmu anyar ngising jadi ibadah. Kii jadi ibadah. Ngajak lalu lintas jadi ibadah. Nukumaha

Kana piring rek ngahuap tepatng nah, cukup ingat karena sanggu gitu cukup ingat karena sanggu gitu jadi salat syariat bener rujud rukujung sujud basaan salah wal <tang> asri innal insana lafi khusrin illa illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun oh jadi jauh ular kujud sing tumaknina subhan rabbiyal azim wa bihamdi komo bari kieu mah nyebut allahu akbaru kabirote bari din sahayati bahwa allahu akbaru kabirote karena teges nu Akbar teh Allah berarti urang maleti Allah nu Akbar berarti urang letik mata kadek bere salat tong sombong De ke- ke make make tas Elfi nih kayak di kaya -kaya. Elvi dong Elfi kamu saya masuk sih <laughs> Her Herme dong Herme tuh Hermes gaya ini Kelvin Klein Kelvin Klein to haji di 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 atau di gaya baik pemajikankali Ma itu di di majikan gaya atuh tinggalin naon ulah datang pan menang sombong itu menang sombong he Oh gaya, gaya, sombong. Oh. lihat dong sepatunya juga nih, lihat. Oh. Elvi, oh, Louis Vuitton. Hmm. Gaya cek mana paduli dulu, asal cokor nawe tong potong. Gaya, emas tuh, oh, mereka emas. Sih kan muntah emas, teka pengajian teh era. Mata ngaji teh lain ngaji, ngareretan kokot batur weh. balik imah monyong kasal sinani tadi emasna anyar coba gede si Iua okay, gede men panjang kalau Ari aingba e, ngaji teh ari sirek pamerasrek ngajiok ayah ibu-ibunuh itu ba ditung ibu, -ibu Nu ayeuna di dieu sawareh gitu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardh hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Lillahi rabbil alamin. Ka Allah kabeh. Sumrah diri kanu jeung kaum kamahat maha suci. Terus ruku, hormat kap kepada Jami Tong sombong tuhku mungkin hormat kap kepada Jami tidaksi Allah ajak tidak kayakakinan diri hidup perlu yakin yakin yen ke ada yakin yen ke beneran yakin tegak Di ajaran Allah tegak Dina sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sujud micinta lemah je cair mm, ningali kokcok pinku sampah tekudu ngagan-agan erwek ganang berrsihan kita bo mau lain otu cairker ngocor aurauran sampah sotek dialumken rungkan Siti atuhuh tuh minta Mi le majeng cair assalamualaikum tebarken silaturahmi jeung papa Dajalmi ya di malaya pase sabab sat kabeh

ngaran amalanana amalantoririqoh dia na kudu makeeta sabab kudu bener rukun agamata tilu Islam iman ihsan Islam diurus ko elmu piqih iman di urus ko ilmu tauhid ihsan diurus ko elmu tasa ngarana rukun eh rukun tem hijji terjadi beragamana contoh kya, Pak kepala kau Ari jujur naon akidahna ahlu sunnah wal jamaah. Ari jujur naon fikina madhab syafi'i. Ari jujur naon torekatna ah tanah to torekatan abdi mah bengkok tete. Eweh rukunah hiji. Masing kiai kitabnya sampah salomari Dalapan lomari Terjadi beragama nada Wah rukun nah hiji Makana dina NU Ayah jam'iyah Ahlu tarikoh al-mu'atabaro Sebab naon penting ieu diurus. Na no, sebab dina zaman radikalisme. Eh, tata teh lobateun ngomong akidah. Akidah diurus, uh, Wungkul jadi nyalahkan batur. Oh, ini negara togut. Jokowi ini harus diganti. Jokowi tidak benar. Pemerintah tidak baik. Eh, ini negara negara kafir. Eh, ini harus dibubarkan. gaya sabahlo batei ngomong aqidah Ken atau Jokowi bener mah mudah-mudahan diti bener amin dua periode benergan ganti jujun Amin Insya Allah luwi goreng negara gitu Jokowi neker sare di Jakarta nugogoro kanana di dia penyeri dan gerong bener tuh Itu ini Bang nu itu, padahal hadis naga indak Sultanin ninja ir al alinamah re penanak. mereka dakwah ya, datang ke istana, hai Jokowi. Saya sebagai kiai mau memberi nasihat pada Anda bahwa Anda itu memimpin tidak adil. Kata masyarakat, begini, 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 gogorokan di tukang begini, hampura begini, ya, Sebab bukudu bener teh, tate gara gara lo bati ngomongkan akidah. Lamun lo bang ngomongkan piki ngabidah ah batur batu rega wena. Maca patiha kanu maut. Sehingga tadi ka Pak Haji Rasta Mau tepi cek Tadi patiha orang tepi tak ditu itu Haji Rasta. Tepi tak? Dijamin tepi. Mana bukti na tepi? Tebalik dari patiha sabab tetepi, sabab te tepi, tebalik deh patihana. Ayah berarti tepi. Kade, bisi ayah nu jurik jarian, asup kaci bungur. Oh, kegituan. Bidah, tetepi tamat macam Lamun tetepi macam kini hirupkan umat. Nabet ayah solat mayit. Nabut ayah solat goib. Nabut ayah doa Allah maafirlah warhamu. Ayah tetepi bangga, saya eh, palangken katuh. Kau susukan sinapalin. Tak kudu doa segala rupa. Ieu meyakin yakin ieu mah sok Pakal, marhum, ah rajin rajin ieu mah nya. Sadayana sok Fatihah ka almarhum Alhamdulillah kitu. Sok teh meh teu lila kuring mah Inti iya. da intina mah hayang ngajarkeun ieu. Ngajarkeun supaya eca bisa salat daimun. Supaya bisa sholat daimun, sholat anu langgeng. Supaya tadi dagang satena adedi jadi ibadah. itu dagang sate jadi ibadah nging jadi ibadah cekuing la bo nu siapkir tadi dzikir ilaha karena qolbu urang sabab urang teh pohok loba pohok ka guststi Nunalkin lain simkuring tapi guru mursyid simkuring kuring pangersa Abah Aos, penerus pangersa Abah Anom, penerus pangersa Abah Sepuh, penerus pangersa Syekh Tolha, penerus pangerta Syekh Ahmad Syekh Ahmad Khatib Sambas, penerus-penerus-penerus tepi ka Nabi. Jadi sanadna jelas i ajaran tepi ka Rasulullah. Sok tuturkeun sim kuring, bismillahirrahmanirrahim. Ucekum wanafsi بتقوى الله اوصيكم واياي بتقوى الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح لي بفتوح العارفين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاه والسلام على الحبيب العلي العظيم Sayyidina Muhammadin Alhadi ilila siirotil mustaqiim astaqfir Allah halfurrohim. Allahumma Solliala sayyidina Muhammadin waala alihi wasobihhi jimaain keta batong apal bubuka. nurrek ditalkinkan kusimkuring ka jamaah Majid Taklim hajah Me berkah ya maji Taklim sabab ngajarkan perkararan utama nyaeta Talkin dzikir nubakah ditalkin gente hijzik dua dzikir hiji dzikir jahar dzikir jate dzikir nu aya soan kalimahna la ilahailahallah ditimbang jeng bumi yang seesina jeng langit yang seesina lebih berat kenela ilaha aha pang utama utama nadzikirnya ilahauma gerakan gerakan anak ditarik Ti bujal tepikan singkara sangat cepat ke ke ngahalangan setanu datang tiharp tukang tengah sabab setan datangnya ke orang nroyok summaat yang na ini ay dihim waolfihim wa, wa aymani waangsyaim datang teti haep di ti tukang titutikkensa da ros, da Allah na kunsi lailahallahniila benteng kami mata bentengan eta setankula ilaha tinggali sarana tinggali ka dia tinggallah serius nu dituknya tinggali jadi tariktina bujal karenamun La Itu cara nate Keur ngahalangan setan di belakang tu tarik Ilah Keur ngahalangan setan belakang ca Illallah Dedet kan nyebut illallah nate Sabar sabit etate et, Kudu nyecep ayo ngasek kudu jero Lamun ngasek deet bisa dikore hayam Jadi sanafas tarik lah ngaliwatan tilu latipah panjang di de I in lombo kita cara nate sok seana peremdah rasul karena Sayyidina Ali romitika peremken panon Anjen tuturkan kali makna gitu dah-uda rasul mata orang di perem kali dita jujun titah nabi na ngalaalkaneta kalimah peremppanna tarik nafas na Ti buja karenamu terus bawa kabelah katu gejelikan kalah kensa ayo sa serangan Bismillahhir Romamanrohim tuturkanela Ilahi Antamaksudi wardoka maulubiini mahabbataka wama'arifat Mangga tarik nafasna berem soca tungku tarik tina buja karena mun mun. La ilaha illallah. Sekali deh. La ilaha illallah. Sekali deh. La ilaha illallah. ilaha illallah sayyidina Muhammad sallallahu tuturkanlah doa anak Allahumma salli wa sallim amin qul ya sayyidina masallatan tunji nabiyha min jamil ahwali wal afat wa taqdil nabiy jamil hajat wa tutahhiru nabiyha min jamil sayiat wa tarfa'u nabiyha ala ka'ala darajat wa tubalighu nabiy asul ghayat min jamil khayrat fil hayat wa dal mamat innal ladzina yubayyuna ka inna ma Allah yadullahu faqaidihi fa man fa inna ma yakun salam wa man ufa bima ahada wa fasaudu 'adzima rabbana atina fil dunya hasanah wa fil fattah amalkan etetaek hijidzikir ia amalkan setiap bakdah salat 1005 kali sebera 1005 kali lomi pajujun lila kene nusukan satekni lima menit paling ke abdi mau apa sibuk sibuk ngurus naon ngurus iya abdi damel di bank duit batur kubannya diurus air roh urang tadi urus la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah paling ke lima menit seratus genap puluh lima kali nulah bahutang air nulah bahutang di dikir nali seratus genap kali lima ratus genap kali balikan bagi loba hutangna bagi loba zikirna sarana sing tarik pukulana sing tepatlah ilahaallahjud tarik-tarik tarik mana jengka hayang man hayang boga mobil tarik Kudu lebih tarik dikir ha mobil dikir anu an mobil tarik dikirna

hat emang aya Allahku mata kudzikir jahar bongkar hiji amalkan 1005 kali laun sibuk sah sibuk-sibuknya tilu kali tapi gantiandina waktu anu sejen jadi hartingnya hona tong loba di pikiran hirup teh tapi kudu lobadi dikiran nonna tong lobadi pikiran tapi kudu lobadi dikirantah di ti airman

mata tungkul kanya tawaju naon jenganikan anak so bari perem bari tungkulkan hat eh, tungkulkan masaka karena belah kensa hanapun susu kabelah kiri kabelah kiri kabelah kenca kalah kenca e, perem kan tarik nafas na tikalken lethana lamun beak nafasnya tarik day tinggal kalkan letang ngaji ga umamun payesok di taganya sarrwa orang yang mau otak itu tuh orang dihirupkan naon hirup na yahati di jeron kudu usiaian Allahhu Allah Allahu Allah Allahhu Allah kau diucapkan kuring karenakin Allahhu Allah Allahu Allah Allahhu Allah Allahu Allah takiya salat da Imre tak ia salat da tehkernyisin temanang bacaan tapi di jeromah Kudus Allahu Allah Allahu Allah kemasak temanang bacaan temanang pecaaan memasak konsentra di jero Allahu Allah Allahu Allah karena terlalu lintas temanang beri dikir gogorowokan bibir macem peweni upiriwit tapi enak Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah, Allah terus Allahu Allah tete balik wajah Ab bim muni balik-baling ku awak awakngebalik karena tanda balik ke Allah maku H ya mubalike Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah tos Allah, Allah. tos cengkat jadi ayah naontah ayanu tadi pula disebutkan namun awak ibujangknga sampai sa meter setengah kuduungangalii di 70 kali lipat kenaon supaya eta kalimat teka dege kusaaha kecuali Allah jengrang balik teh dakak memal balik Allah balik karena tanah jadi tanah asa ragettinaah tane. balik Allah maka de.

Ya serius sih ngaji tetapi kan kan serius sih mengajinya ya mah. Ya mah ya Allah, ya mah ngamplopan lagi ya, udah 80 kali lipat ya mah kasarna mah. Tapi kan ngesang aing ya mah. Sabe ya, mah inti nang ngaji ya mah inti ngaji ya mah. Lain ngaji asal-asalan ya mah. Sok Haji Nur masih rumah makanan di Garut ayah di dia ayah. iya nak pohon Allah ah percuma duit. Kau ingat ya, sok ngabejan percuma loh, lo Duit. Oke, okay, gering mah.

sena dua, dua botol cena cu tapi awas Mambayar Ma nggak mau dibayarin hajeti bari na atau cenggah daerah jika untuk boga duit wa padahalmah -huh, <tik> <tik> jadi iya balik masukok tehnai bubur bari nga pagate man get tru ibadah

salat mas ingatkah itu ingatkah dia maskin di pikiran marrufna bak salat kumadi Taklim deken al Ali muna saya rotun illajannah wauna toya rotun Iqubaga elmu nuga elmunya nusok ba nuga elmuaigsholehakuku lempang ka surga na. tapi wazakiruna aja tak boleh ilmu tapi gawe nggak zikir ke Allah tayarotun ilal kurba ngapung ke pangeran ngelehkan guru ngaji nusok seramah di majlis taklimna sabab aja mak gawe nggak zikir kiai mak gawe ngan kitab Ari hatena nanti diurus Ari aja mak kitab tak bisa maca ngan gawe teh zikir meh hati ke Allah tak aja mengapung ngapung ke Allah kiai namangan ngan lempang ke surga ngaji kolot ya, ya. tetap lagu nama lagu Epita Malat ya kemanapun ku ingat tapi mukna ganti ku gusti dimanapun ku ingat di semua waktu ku ingat kekasihku gitu peting cerik ku menis menangis, menangis kukarna rindu rindu kasah rindu Ka Gusti hayang tepang jam Gusti Nabi Muhammad didianku Jibril Jibrilmahpikasitul munt di stop Hayayo Jibril kurang teruskan es Abdimahngasa dia Kajeng nabi manga un Allah mangan Kajang Nabi Muhammad Jibril Bagas temenang dan ukur kasih Idratul muntaha tahu orang makudu bisa ku mau orang di sanapo ada di tepung yang Allah tepung yanglama dad dekat yang Allah, Allah lain mm ukuran nana Abi maca seorang Allahsaudara kilo lain kilometer lain mm lain cm kejeng Allahmah dimanahati dikirjeng Allah izaza karooni Iyakar karonikartani lamun urang eling ke Allah maka ente sarrwajeng syukurkah kami cek Allah waiza nasitaani kafartani lamun Anjen pohok Ka kami cek Allah maka anjeng ge kufur Kak kami naudzubilahiming zaliktoslah sakit eh tuh sakit ke

Manga tampi kuibu amalkan setiap Badah salat tras trasken dzikirkhovina. Manga nyangken wilujeng amalkan mudah-mudahan manfaat. Insya Allah isra kudzikir jaharna la ilaha. Inallah Miraj kudzikirhovina kungan tenyutkenlah di urang kudzikir ke Allah anu nemek kusim-kuding ditalkinkan. Sa khuz Masofa wadah makadar manga wilujeng ayawailda juga nama wajib miludahar. orangudahar <mengar> baddah subuh kobla sebeh katingali gekiraan kena beteng sarua aying oga okay, lapar udala lahar seana sakitsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh do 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 Allahim amin Allah Sayyidina Muhammadin salaatan tunji na bihami Jamilahwaliwalafat watakqdla nabiha jami al-hajad batut lahiruna biha minjami issayt watarfauna na biha anda kaadat darajat batu bal na biha aqsolhoyaat minjami ilkhaayiroti filhayatal ba umawab bana angzil namulam mubarokawanayul mungzilim ya Allah mogia ma Taklim sing jantan wasilah rungsunna kabarokahanti Gusti. ربنا انزلنا منزلا مباركا وانت خير المنزلين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين، اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل واليك الكل وانت الكل وكل الكل برحمتك يا ارحم الراحمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، الفاتحة صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.